Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang adik-adik teteh sadayana? Alhamdulillah, tepang deui sareng teteh dina acara anu sami, nyaeta dongeng barudak. Ah, mitra sadayana, tonton teras YouTube Nira De Officialnya. Tongilap, subscribe channelna, teras, like, komen, oge share. Supados dongeng Sunda, khususnya dongeng kangge murang kali di pikawano ku balarea. Urang dah reueus ku basa Sunda. Dongeng anu bade di pedar teh judulna Sauyunan, karya Titin Wiyarti. Carios ieu mangrupi karya Titin Wiyarti pangenggalna anu aya dina kumpulan carios Hadiah Ti Mamah. Hadiah Ti Mamah mangrupi buku karya babarengan anu diserat ku para pangarang petingan. Tah, ieu kapar bukuna? Kasadayana anu hoyong gaduh ieu buku tiasa diaos dina deskripsi di handap. Anu panasaran hoyong terang biodata narasi Titin Wiyarti, saena nganjang ka channel Niradeo Official edisi 14 sareng 25. Judulna Imut Pamungkas sareng Dudung. Carios ngeunaan sauyunan nyarioskeun Sinta anu ngako drama waktos aya acara jalan santai. Tapi raina anu namina Rama teu kiateun mapah tebi. Rama anu nembe kelas hiji teh antukna diakod ku Sinta. Ningga Sinta ngako drama, rerencanganana oge hoyong ngabantosan Sinta. Antukna pilih gentos Rama diangkot dugi ka sakola. Duh, hayung yun pisanya rerencangan Sinta teh kersa ngabantos. Tepahare-hare anggur katawis asihna ka Rama. Teras oge ngasuh Rama kersa ngalakukeun hal-hal anu positif. Tah, nu kitu teh disebatna sili asih, sili asah, sili asuh, sili wawangi. Opat hal ieu teh mangrupi prinsip utama Bandung Masagi anu diwujudkeun ku opat program, nyaeta cinta agama, ngajagi budaya, bumela ka nagara, sarang oge cinta lingkungan. Sili asih hartosna sili pikanyaah ka sasama. Sili asah hartosna nyeukeutkeun paniten urang ka lingkungan sabudeureun anu antukna timbul kapinteran. Sili asuh hartosna ngaping. Sili wawangi ngadugikeun hal-hal anu positif. Tah, eta pedaran ngeunaan Bandung Masagi adik-adik. Ayeuna mah urang teraskeun we nya kana dongengna. Kumaha? Tos siap sadayana? Sauyunan karya Titin Wiyarti. Poe Sabtu, SD Sukasari ngayakeun acara jalan santai. Mangkat di gerbang sakola, ngumpul deui di sakola. Sinta anu geus kelas genep ngomekeun kantong Rama, adina anu kakara kelas hiji. Bili hoyong eueut mah caina dina kantong. Siap teteh. Piriwit ditiup ku paguru. Budak sakola ngabring mapai jalan gede. Sawareh aya anu lumpat. Sawareh deui mah lempang bari gogonjakan. Engke Wina urang teras botram di sakola. Markel teu? Sinta nanya ka babaturanana. Mekel sangu goreng abdi mah, tembal Naya. Abdi mah sangu biasa sareng goreng endog, cika Mairan. Urang mentanya, dada nyelengkeng bari tuluy lumpat ngudag babaturanana. Huuuuh, budak awewe nyurakan. Sinta culang cileng neangan Rama. Tapi adina teu tembong. Jiga nama lumpat tiheula. Di parapatan, kasampak Rama ngalungsar. Sinta lumpat nyamperken,
dituturkeun ku Naya jeung Cika. Nah, kalah kacali, hayu. Cek Sinta bari ngasongkeun leungeun. Capek teh nyeri sampean. Rama muka sapatu, sing horeng lecet palebah keuneungna. Kumaha atuh, mana tebih kene ka sakolana? Sinta nagok ngilikan lecet dina suku adina. Perih? Rama muringis. Perih pisan. Hayu atuh diakod ku teteh. Rama nangko dina tonggong lanceukna. Sapatuna dijingjing ku Naya. Kantong mah disorendang ku Cika. Rama, sabara kilo ih meni abot kieu? Kentosan atuh ku abdi ngakodna, cek Naya. Hayu sakali sewang, cek Cika deui. Rama pilih genti digandong. Sakapeung dariuk heula, reureuh. Sin, mentangi num euy. Cek Dadan, ujug-ujug aya hareupeun nuker dariuk. Iya, tapi ulah sin ada kana bir. Sinta ngasongkeun botol inuman bari cebi. Dadan diuk gigireun Rama, laju nanya. Rama, kunaon sapatuna dilaan? Lecet, A. Nyeri? Rama unggeuk. Kuat mapah teu? Bio oge ku teteh diakod, teu kiat. Hayulah, digandong ku Dadan Suradan si otot besi. Yap. Dada nago ngasongkeun tonggong. Serius? Naya, Cika, jeung Sinta hampir terpercaya. Gancang, urang make jurus Gatot Gaca, eukeur ngojeg. Rama digandong ku Dadan. Budak awewe nu tiluan nuturkeun bari ting cirihil. Lebah gerbang sakola, Rama menta diecageun. Dadan, Naya, Cika, nuhunya, cek Sinta. Hayu cenah rek botram tea, lapar. Cek Dadan bari ngusapan beuteungna. Brak, sarerea ngariung. Barudak nu sejen oge sarua murak bekalna. Deungeuna silih asaan. Tas capek tea, dalaharna teh bangun anu nikmat pisan. Tah kitu dongengna adi-adi sadayana. Mugia naon anu dipedar ku teteh seueur pulunganeunana. Ka sadayana anu hoyong naskahna dibacakeun, tiasa kintun ka email di handap. Subjekna dongeng barudak. Sakitu anu kapihatur, hapunten tina samudaya kalepatan. Tonton teras YouTube Miradia Official, teras di like, komen, share sareng di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.